Jalu hidup teh anak lalaki, sajabati jadi pamimpin keur diri teh bakal mingpin kulawarga, sing jadi lalaki sajati anu pinuh ku pangarti, luhung ku elmu, jembar ku pangabisa, landung kandungan lair aisan, leuleus jejer liat tali tur daek nulung kanu butuh, nalang kanu susah. Sing wanian ngan teu meunang wawanian, sing hideng ngan ulah hihidengan, kudu daek ngelehan tapi lain harti elehan. Jalu indung tunggul rahayu, bapa tangkal darajat, ku bapa jeung ku ema moal burung diduakeun, sing jadi jalma nu guna pikeun balarea agama katut nagara. Ngan kade di mana hidup nanjung, hurung nangtung siang lempang, luhur kuda gede dunya tong adigung adiguna, asa aing uyah kidul. Poma ka indung ulah culangung, komo deui ari nepi ka ngababukeun mah, teu meunang pisan ku bapa kanyahoan pisan kanyaahna emak ka hidup teh, leuwih tina naon dinangna dinengne kawas nanggeuy endog kokonengna, ceuk paribasana belaan dug hulu pet nyawa bakating kusieun hidup sangsara jeung tunggara, teu sirikna unggal peuting jumerit muntang tulung kanu Maha Agung, sangkan hidup jadi jalma anu mangpaat, luhur harkat gede darajat. Pepeuriheun bapa bodo atuh hidup mah ulah, sabab geuning hirup bodo jeung sangsara teh kieu karasana jang. Ku ema jeung bapa hidup sok rajen digeunggeureurkeun lain geuleuh lain ngewa, ngan bakating ku deudeuh sangkan anak teu tijalikeun, remen dicarekan teh lain bosen miara tapi sangkan hidup teu carekeun. Keur leutik hidup lucu taya nu nuruban, bapa pepeujeuh beuki gede teh kudu beuki soleh lain beuki salah, beuki luhur sakola teh sing beuki nyakola. Tingkah pola sing merenah, nyieun tindakan kudu dibeuweung diutahkeun, ulah gereges gedebug getas harupateun. Urang sing bisa ngarumasakeun maneh, hirup batan sakieu liuk eueuh ragap taya, ngan sanajan lubak libuk loba harta, bru di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah, oge tong poho kana purwadaksi sing inget yen sajaba ti bakal bilatungan teh manusia mah bakal balitungan. Hidup salawasna kudu eling ka Pangeran anu ngusik malikeun urang.